Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sareng abdi Kang Asep Papua teh. Kumaha daramang sadayana, mabor-mabor yang sudah mendukung, yang sudah menonton channel Serangan Babas, jangan lupa like, subscribe ya. Semoga kalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga dipanjangkan umur, segala urusan dimudahkan oleh Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Selamat malam guys. Aduh, digaput ki guys, kalau di Bandung mah tiris gitu. Jangan lupa ya subscribe channelnya Serangan Babas, like, komen untuk kali ini atau ayeuna abdi teu acan ngupload deui atau nyieun di video, soalna abdi menuju kerja jadi teu kaburu bikin videonya. Mungkin tos di lemur, insyaallah abdi bikin deui konten anu lucu lah pokoknya buat pemirsa yang suka menonton channelnya Serangan 99 Babas atau Serangan Babas. Semoga disehatkan, sehatkan lah pokoknya sing calageur we. Jangan lupa bahagia ya pokoknya olehnya abdi mah. Kalau bawa pikiran penting malah jalani aja, insya Allah akan mudah kalau kita ikhlas dengan sabar, diiringi doa mah insya Allah akan mudah gitu. Urang moal jugjug naik kelas namun teu aya ujian mun sekolah mah gitu. Nah tidinya gitu mungkin